Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang Dewi sareng Mang Augustin. Palamitra anu dipihormat, dina dinget ayeuna sim kuring Mang Augustin masih medar dongeng dina carios Rawarontek, karya Serat Delia. Dinu jejer, ieu carios dumasar tina carita nyata, nu kungsi kajadian di hiji wewengkon, sawatara puluh taun katukang, tapi nami tokoh sareng tempatna maah ku pribados digentos, sareng tangtuna caritana oge ditambihan atanapi diropea Dewi. Pihatur rebu nuhun oge ka asadayana anu parantos berkontribusi like, subscribe sareng share channel Dongeng Mang Augustin. Nyanggakeun carios nyambung, mugi tiasa ngahibur, nyandak pelajaran, oge nyandak mangpaat saseueurna. Kirang langkungna disuhunkeun karidoanna tur tiasa jembar manah ngahapunten sagala rupi kalepatan tur kakirangan. Mangga nyanggakeun. Rawarontek bagian ka-21. Tamat. Kebak lumampahna Darma, manehna terus lumpat maju ngidul, ngajugjug hiji tempat anu jauh ti lembur. Samentara sirahna Dalimin, anu dijinjingna, ayeuna maah geus teu unyoara Dewi. Panona oge geus peureum, getih nu ngagarajag tina beuheungna oge, katempo geus teu ngucur Dewi, geus raat jigana maah. Malah geus garing deui. Samentara eta, dina waktu anu sarua. Tempat tadi Galunganti. Awakna Dalimin oge geus teu bisaun nangtung Dewi ayeuna maah. Ngagoler, pada ngariung ku jelema-jelema anu tadi lalajo tea. Kitu oge anu wanian wi, da anu teu luas nempo maah, bubar wi baralik ka imahna. Bari sarerea ngarasa bungah anu lain dikira. Sabab manusa anu salila ieu dipikasieun jeung nalangsarakeun teh, geus karibugangna hungkul. Aparat kapolisian saribuk, layon Dalimin teh caan waka dikukumaha, ukur dihalangan wi, sangkan jelema teu dareukeut teuing. Balik Dewi ka Darma. Barang geus nepi ka hiji tempat, anu loba tatangkalan, nyaeta leuweung, anu pangdiukeutna ti wewengkon eta. Darma ngarandek lumpatna. Satuluna sirah Dalimin teh digantung dina dahan. Menang sapoe sapeuting kituna teh. Isukna, isuk keneh Darma geus nyokot eta sirah, sanggeus dipastikeun geus bener-bener perlaya, maot maah. Tuluy Darma mawa Dewi eta sirah, ngajugjug ka kantor polisi. Gancangna. Sanggeus sapuk sarera, kalawan aya izin tinu pihak wewenang. Layon Dalimin jeung sirahna, dikuburkeun sacara dipisah. Jeung jarakna oge jauh pisan. Awakna maah di lemburna, ari sirahna maah dikuburkeunna oge ku Darma, sorangan. Teu dikanyahoankeun ku umum. Naon sababna? Sabab Darma ngarasa boga kayakinan, anak buahna Dalimin, geus pasti moal caricingeun, bakal nareangan sirah guruna, pikeun dihijikeun Dewi, mun nepi ka kitu. Geus pasti bakal nyambung Dewi, anu hartina hirup Dewi. Tapi nurutkeun beja maah, eta bisa dilakukeun, sajero acan 40 poe, ti waktu maotna. Sanggeus Dalimin taya dikieuna maah, lembur-lembur teh jadi aman, harta banda, katut nu sejenna oge, geus taya gangguan nanaon Dewi. Atuh anak buahna Dalimin oge, kabeh ditewakan ku pihak nu wajib teh. Da ari gegedugna geus eweuh maah, anak buahna oge taya sihungan Dewi. Alhamdulillah, rengse. Sakitu anu kapihatur, pamugi aya mangpaatna, pikeun eunteung kahirupan urang sarerea. Ti sim kuring seja nyuhunkeun pangapunten, bok bilih ieu carios teu usah pagodos sareng carita anu salesena. Sabab memang, sanaos ieu carita dumasar kana kajadian nyata, tapi alur caritana maah diropea deui ku sim kuring, ananging intina maah memang kitu. Ditutup ku akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun.